bagi seorang mukmin, maka dalam kehidupannya tidak akan lepas dari dua hal. Yang pertama kesulitan, dan yang kedua adalah kemudahan. Sulit dan mudah itu akan selalu menyertai kehidupan kita. Kalaupun ada orang yang memaksa untuk tidak bisa hidup sulit, maka dia mencari kemudahan itu juga sulit. Jadi lamun aya jalmi Pak, hirupna alim susah, maka untuk mencari kebahagiaan itu juga susah. Karena emang tidak mudah. Matakna ibu bapak tong maksakeun hirup hayang kahoyong-kahoyong urang teh kene. Hirup mah kudu nuturkeun kahoyong Allah. Karena kalau kita hidup terus mengikuti keinginan kita, maka dia akan mengalami kesulitan. Terkadang di dalam kesulitan itu ada kemudahan, begitu. Da emang hirup jalmi mah mukmin mah dua. Bagi orang yang orientalis, bagi orang yang hedonisme, bagi orang yang dia terus mengejar dunia, manehangan yang dicari oleh mereka kemudahan terus. Tetapi ternyata di balik kemudahan dia sulit hidupnya. Ya. Jadi mukmin mah gitu ta. Jadi jalmi mukmin mah ibu ikuti we kumaha kahoyong Allah. Di mana aya sulit, di dinya ge aya mudah. Di mana urang diberikan kemudahan, hiji waktu rek nganu eta ge sulit oge gitu. Makanya Allah di dalam Al-Qur'an itu sudah menyampaikan dengan simpel. Ini saya awali dulu ini mukadimah. Coba urang sakapeung punya dibawa ngaji wae hujan eureun sakitu we. Anes di dia di Bandung. Aslinya asa horoream ngaji teh jeung hararujan kieu di sana. Buat ting usatna ge jauh-jauh buat ting ka dieu bawa henteu tuh. Canna naon geus sumudon kan. Padahal usat mah 3:30 geus di dieu. Nya. Jadi cara berpikir manusia itu terkadang kita ini seorang mukmin tapi cara berpikirnya tidak seperti betul-betul yang disampaikan oleh Allah. Nah, makanya Quran selalu menggandengkan inna ma'al usri yusra, begitu. Jadi bukan inna ba'da usri yusra, bukan. Bu anu sering kaos ku urang apa inna ma'al usri yusra. Bukan inna ba'da, walaupun ada di ayat lain, tapi yang paling banyak disebut oleh Allah, kurang lebih ada 8 kali itu inna ma'a, begitu kan. Jadi hirup mah kudu dibarengan, ya, ma'a gitu kan. Nah, di balik kesulitan itu ada bima sobartum. Nah, begitu, ya. Sedangkan di balik kemudahan ada syakartum. Mata surah Allah di Al-Quran, salamun alaikum. Nah, bagi orang yang dia itu kemudian masuk surga itu bima sobartum, panik ma'uk badar. Nah, jadi jalmi asup surga mah kuncina dua, hiji sabar, dua syukur. Sakitu ya. Atuh usah teu kudu salat atuh cenah. Teu kudu salat atuh rek ka surga tinggal eta we dua. Nya atuh Pak, rek muncul dua eta kumaha ari jalmina tara ibadah. Karena apa? Karena surga tidak akan dihuni kecuali oleh dua peringkat manusia yang seperti tadi. Makanya jadi Allah mengatakan dalam Quran sudah jelas ataupun bima sobartum panik ma'uk badar, begitu kan. Sampai di awalnya ayat Quran salamun alaikum anu ka surga teh cek Allah kadir. Nah senaya Allah kalian itu orang yang bersabar dan inilah akhir daripada hidup Anda, begitu kan. Nah jadi proses awalnya begitu. Kemudian yang kedua surga pun itu qalilam ma tashkurun, hanya diperuntukkan bagi orang-orang yang bersabar dan itu saat bersyukur itu sedikit sekali.
Eta mah ayo dongeng eta teh dengan Bu. Nu dongeng pamajikan gelis salakina tong nyebutkeun goreng, kurang kasep gitu. Ya. Akhirnya dia ngobrol berdua. Alhamdulillah Pak ya, surga itu katanya bagi orang-orang yang dia itu bersyukur dan bersabar. Kemudian kata suaminya, "Ya, alhamdulillah. Saya bersyukur," katanya, "punya istri yang sangat cantik seperti Bunda." Lalu kemudian istrinya memegang pundak suaminya, "Dan Bunda pun bersabar. Kita juga akan masuk surga karena Bunda bersabar punya suami seperti ayah." Nah, jadi gitu. Jadi dua-duanya ngobrol untuk menunjukkan bahwa surga itu ya berdua gitu. Nah, ibu bapak yang dirahmati Allah, sekali deui nya lamun hirup hayang teu sulit, maka dia mencari kemudahan itu sulit. Kalau orang hidup ingin selalu bahagia, maka dia mencari kebahagiaan juga itu sulit. Makanya tidak mungkin manusia akan lepas dari dua ini. Yaitu kalau tidak sulit, maka dia akan memberikan atau diberikan kemudahan. Nah, proses awal dari ini mulailah muncul yang disebut dengan takdir. Nah, ini dia Pak. Jadi muncul di sini konsep yang disebut dengan takdir. Qada, takdir. Jadi saya tidak akan menerangkan bagaimana konsep takdirnya dan kodoknya karena di sini sering diungkap-ungkap. Tetapi bagaimana seseorang itu ketika ada takdir Allah itu dibuka dengan hati yang betul-betul nikmat. Sebab setiap jelema nerima takdir eta teh si hati teh bunga. Budak teh enteng dikantunkeun ku budak mau lalawara. Nya. Murang kali da teh enteng dikantunkeun ku ibu ramana pupus. Suami tidak mudah ditinggalkan oleh istrinya meninggal. Istri pun tidak mudah ditinggalkan oleh suaminya. Semua masing-masing memiliki apa? Memiliki tingkat kesulitan dan kemudahan yang tidak sama. Lamun budak dikantunkeun ku bapana ngaranna yatim. Lamun budak dikantunkeun ku ibuna namina piatu. Lamun caroge dikantunkeun ku bojo namina duda. Lamun bojo dikantunkeun ku caroge namina janda. Udah kan ada status kan? Ya. Tapi atau mengalami kehidupan ini kan tidak mudah, ya. Tapi ibu Rama dikantunkeun ku budak daya status. Gak ada orang meninggal anaknya ada status, gak ada. Kalau dia itu yatim jelas karena ayahnya meninggal. Kalau dia itu piatu jelas ayah ataupun ibunya meninggal. Tidak ada masalah bu, keur budak dikantunkeun salah sahiji. Walaupun dia ditinggalkan oleh dua-duanya yatim piatu, tapi tetap dia dapat status. Ibu ataupun ibu dikantunkeun ku caroge gampil statusna single parent. Single parent karena ya. Begitu. Bapak dikantunkeun ku bojo janten duda eta ge lamun bojona hiji. Sumuhun pan Pak Haji atus ngan pupus cara bojo muhun cenah Ustaz. Pupusna atuh duda henteu aya dua deui kitu. Nya. Jadi ternyata bedana lalaki mah gitu eta gen dua gitu ari hiji mah ngero janten duda langsung. Nah, tapi begitu dia ditinggalkan oleh anak, status itu tidak berlaku. Status itu tidak berlaku. Karena apa? Karena ketentuan takdir Allah untuk ditinggalkan anak dengan harta persis sama. Itu persis sama, Pak. Jadi kalau Nabi Ayub itu hartanya terbakar persis begitu Nabi Ayub dia itu anaknya 12 meninggal dunia. 12 anaknya Nabi Ayub meninggal dunia itu dalam satu hari dan beliau hartanya habis terbakar itu semua habis semuanya. Kenapa? Karena di dalam Quran anak dengan harta selalu digandengkan oleh Allah. Ibu tinggal Pak, al-malu wal banun, betul kan? Innama amwalukum wa auladukum yauma la yanfa'u malun wala banun. Dua nana we disebut rutin eta mah dina Al-Qur'an tidak pernah lepas. Kalau Allah menyebut anak itu harta disebut. Kalau Allah menyebut harta anak disebut. Sapertos atiullaha wa atiur rasul, selalu digandengkan oleh Allah. Mata ibu bapak lamun budak keur nyoo HP kade ulah waka disalahkeun ieu teh budak keur nyoo HP atau HP keur nyoo budak.
Ya, aduh Pak Ustaz senapun anak mas nyonya HP, kada bisi tibalik. Bisi HP keur nyonya budak-budak. Karena apa? Karena statusnya sama. Statusnya sama. Al-malu wal banun. Ibu ditangga apa-apa, ditinggalkan anak, ditinggalkan harta, hampir persis sama. Orang bisa sedihnya begitu. Sakalian orang pengajian wae di masjid leungit senal hiji, da eta teh rame atuh teh. Nya. Ah senal teh leungit hiji cenah. Padahal mun duanana we sakalian. Tapi kan tidak bisa seperti itu. Seperti ditinggalkannya. Jebret deh Bu, mobilna aya nu nyana. Da sami atuh Pak. Rawah riwihna teh Pak. Begitu anaknya meninggal dunia, juga itu hampir persis sama memahaminya seperti itu. Maka ku Allah hebat, digandengkan harta dengan anak untuk menunjukkan bahwa harta dengan anak itu adalah sesuatu yang tidak bisa dipisahkan. Maka hiji waktu mah eta, Bu tinggal sekarang ada apa ya? Ada viral siapa yang melahirkan dan bayinya baru 1 hari ataupun 1 jam, itu bisa dijual bayi itu 125 juta harganya. Asal mebrol we orokna Pak. Asal mebrol orokna bisa itu hampir 125 juta. Tinggal Bapak Ibu gaduh properti, gaduh tanah. Budak mahal keur oroken. Tanah mah murah Pak, mimiti beli. Tapi kalau kita punya tanah dan kita punya properti, semakin lama semakin mahal. Budak mah beki ngolotan, beki murah. Keur berol mah 125 juta. Coba kira. Budak ngolotan, aki-aki, coba hoyong aya nu meser. Da moal aya, Pak. Manawi ibu peryogi aki-aki aya 3 disimkuring bade dipeser, moal. Ya, boro-boro dibeli, Bu, dibikin kayak mau ada yang nyokot. Karena apa? Karena manusia itu berbeda dengan harta nanti di endingnya. Kalau harta semakin lama disimpan akan semakin mahal, tetapi kalau anak semakin lama dan semakin tua, dia semakin murah. Dia semakin murah. Maka dipikir-pikir mah kitu. Sing kuing sok perhatoskeun ngurus hayam di Paraban huut kaluar nog, ngurus budak di Paraban nog kaluar naon. Tuh, ya. Jadi cara memahaminya begitu. Nah, maka Bapak Ibu, inilah dalam kehidupan kita seperti itu. Mata hirup mah wayah nawe. Di mana hiji waktu aya sulit, hiji waktu ge bakal aya mudah. Dan pada waktu kita mudah, hiji waktu bakal sulit. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, maka cara mengendalikan setiap takdir yang Allah turunkan kepada kita supaya betul-betul takdir itu dibuka dengan lapang dada, maka lakukan 5 trip, 5 langkah agar setiap takdir yang Allah turunkan kepada kita siap untuk diterima tanpa kita protes. Tanpa kita protes, Bu. Dalalah wara Bu, Pak, ngalawan takdir Allah teh capek. Ya, ketika kita melawan takdir Allah itu akan ada kelelahan yang sangat luar biasa. Nah, yang pertama adalah apa? Nih, Bu. Jadi cara pahamnya begini. Jadi ketika Allah menurunkan takdir kepada kita, bagaimana agar kita tidak melawan? Terang Firaun? Nah, Firaun adek, Bu, punten Pak. Firaun itu diberikan oleh Allah hidupnya itu mudah dari awal sampai akhir. Mudah itu sekali. Tinggawitan Firaun, bro, dugikeun ka Firaun rek maot eta teh gampang hirupna. Tapi nalika Firaun bade dikelelepkeun ku Allah, paling sulit hidup. Walaupun dia hidupnya mudah. Dan kuncina naon Firaun teh percaya ka Allah sakitu. Numutkeun riwayat dina kitab Ibnu Katsir, Firaun mah can pernah rieuh-rieuh acan sakitu. Firaun mah can pernah rieuh-rieuh acan. Tingawitan bro dugikeun ka dikelelepkeun ku Allah, Firaun mah teu rieuh-rieuh acan. Ting apa bikin kaya jamin. Mata punten lamun can pernah rieuh-rieuh acan bisi siga Firaun. Nya. Bisa alhamdulillah cenah abdi mah. Period senang kade Pak punten Bu bisi dokter ge hiji waktu kudu gering sakit teh. Nah bisi takabur.
Tak simkuring kamari jadi betul. Paham ya? Pan saya persis sadayana. Padahal nyeri patuangan gerabu. Nah, sina usah lucu bisa nyeri betul. Ayo guys, kumaha? Mungkin kayak ibu-ibu sumping, Pak Ustad, sina ulah kedaman, Ustad mah sana bae bangsat mah gitu. Bae sina bangsat mah gering, ari Ustad mah ulah ari ibu. Rasul wae pupus. Kenapa? Karena kalau dia tidak sakit, maka ada kemungkinan bisa takabur dalam hidupnya. Makanya dokter sakit biasa, we tuh kudu era. Nah, ahli medis dia mengalami sebuah apa mengalami masalah biasa tuh kudu era. Nah, bisi kawas Firaun. Firaun ge fasilitas hidupnya sangat tidak mudah ataupun apa. Difasilitasi oleh Allah, semuanya lengkap. Tungtungna kumaha? Anna rabbukumul a'la. Saya adalah Tuhan di antara Tuhan-Tuhan yang ada. Tuh, jadi we kitu sagala aya teh lalawora. Da jalmi mah kitu, lamun difasilitasi ku Allah lengkap, kalau dia tidak punya iman itu bisa mengaku dirinya sebagai Tuhan. Nah ini harus disiapkan oleh kita, ya ibu bapak alhamdulillah, nyapalah ibunya nyeri tur mah alhamdulillah, ya alhamdulillah sakitu, bapak merinya lumayan aya kolesterol sedetik mah, bisi siga Firaun sakitu ya, alhamdulillah dipasihan penyakit teh kuduna harus diterima dengan apa dengan konsekuensi bahwa inilah cara hidup manusia. Ya. Sok tidak tinggal Pak bisi ibu terpercantan aya jami loba dahareun dikersakeun ku Allah sagala teu ngeunah. Aya jami daharna ngeunah wae dikersakeun eueuh dahareunna. Nya. Cenah abdi mah Ustaz naon wae ngeunah ngan eueuh dahareunna. Ari eta mah Pak Haji wah eta sawe dina medan teh sagala aya tuh. Da putrana teh nyanak ieu ngan Ustaz abdi dicabut ku alosna teh di sagala teu raos. Tuh, nu itu mah tinggal sagala ngeunah eueuh dahareunana, nu ieu mah dahareun loba sagala teh ngeunah. Tapi pun kan sagala ngeunah mah korong wae ngeunah. Nya, da ngeunah tuh nya. Sagala enak berarti kan korong ge ngeunah lanjut. Nah, Allah mah kitu we. Dia dapat kemudahan di mana, tapi dia sulit di sisi lain, kan gitu. Sulit di sisi lain. Mata ayeuna mah alhamdulillah 3M berlaku bagi sapi. Ayeuna mah geus jelema mah geus aya 3M deui ayeuna mah. Alhamdulillah Bu, mata ayeuna mah sok urang teu kudu 3M deui ayeuna mah, da ayeuna mah ngalih ka sapi. Sapi ayeuna kudu diboster sagala dipaduh. Jadi teu naon sapi teu boga dosa geura ayeuna kudu diparaksin. Tapi alhamdulillah dikersakeun urang mah tiasa keneh nyaksi dina kayaan sapina wae. Ayeuna seueur sapi saralakas Pak. Di parios teh ku dokter hewan, rasina siga loba pikiran sapi teh. Mun atuh da, waktuna dikunci teu jadi kiranya pu waktu rek teu pikiran kumaha. Teh sapi teh abdi teh sadina mah rek menghadap Allah teu jadi gitu. Tuh tinggal. Jadi ternyata hidup manusia seperti itu. Makanya kita bisa wadahan takdir Allah ku 5 poin. Kade bahasa Said Kutub bukan takdir dirubah, bukan. Takdir mah teu bisa dirubah, ngan takdir mah diwadahan. Nya, lamun takdir diwadahan ku 5 gelas, ku 5 wadah nu ieu, si jalmi bakal nikmat mayunanana. Sakitu. Sadayana bakal kaalaman ku Bapak. Mata lamun ngajelaskeun teh kudu nu kaalaman. Sabab lamun ngajelaskeun teh kaalaman moal ngeunaheun nerangkeunana. Sapertos nerangkeun tahajud bari tara tahajud eta teh pan moal ngeunaheun eta teh Pak. Nya, kan nikmatna tahajud teh di mana osok? Iya. Model ustad nerangkeun sedekah lamun ya, kenapa? Karena nikmatnya itu karena sudah merasakan. Ibu lamun aya nu dikantunkeun ku bojona Pak, cek urang teh ka Pak Haji teh Pak Haji, cing sabar we. Ibu dikantunkeun ku sarogena, Bu Haji cing sabar we, ieu ujian Allah. Kade Pak teu enteng, sabar-sabar sok balikeun. Cek si ibu teh sok cenah ibu nu maos salakina, tong kabis itu. Artinya kumaha? Orang yang mengalaminya itu tidak mudah. Urang kabatur ngalayan bisa nyebutkeun sabar, ka diri sorangan mah can kanggo bisa. Talawor ada berat eta teh. Nya. Cing sabar Pak insyaallah digentosan deui kudu langkung sae ku Allah. Teu iraha atuh cenah. Cing sabar teh.
Ya, nah itu tidak enteng, Pak. Makanya betul kan Ibnu Qayyim mengatakan alami maka Anda akan menikmati, tidak dialami maka Anda tidak akan menikmati. Nah, begitu. Jadi sebuah pengalaman akan menjadi sebuah kenikmatan. Dan hidup manusia itu ilmu selalu berkisar dari dua. Satu pengalaman, dua belajar. Jadi disebut ilmu teh dua lawanna. Hiji lawang tina pengalaman hirup, anu kadua tina diajar. Mata jami bakal kenging ilmu. Sanes diajar we ilmu mah, tina pengalaman gitu ya saya jadi ilmu. Udah ibu kamari anu positif covid tidak sok diwartoskeun ka rencangan abdi mah nuang ieu teh pengalaman ilmu eta ge nya. Nah, abdi mah nuang ieu cenah ngagodog ieu abdi ngagodog ieu kabehanana ditulis ku urang teh anu nu daharamang covid teh ngagodog naon didahar ku urang kabehanana godoganana atuh dina beuteung teh pabeulit segala aya. Da tiap anu ngawartosan ku urang digodog. Tapi kan itu dari sebuah pengalaman kan? Dari sebuah pengalaman. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, apa wadah takdir itu? Siapkan oleh kita wadah-wadah ini. Nanti bisa dilihat dalam kajian-kajian Said Qutb, kemudian Ibnu Katsir dan Imam Al-Marwazi. Hebat beliau memaparkan, tidak setiap orang itu kodoknya sama untuk takdirnya, tidak semua sama. Kalau kodona iya takdirnya mah beda. Ternyata bedanya jami Pak. Mata kayak gini kan, wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Cek Allah teh wayahna sadayana jelema kudu taat ke Allah, tidak boleh ada yang syirik. Buktinya ada orang yang syirik kepada Allah. Kenapa? Karena manusia ini adalah sebuah pilihan. Ketika kodoknya A, bisa saja takdirnya B. Wabil walidaini ihsana. Seur Allah dina Al-Qur'an, wayahna budak teu meunang doraka ayeuna bapana. Seueur murang kalipan udah doraka ayeuna nya, da dipilih ku manehna. Terkadang takdir manusia itu berbeda dengan qada Allah. Nah, seperti itu. Kata ibu bapak alhamdulillah. Nah, kita tidak tahu ini Pak, takdir mana yang akan tiba kepada kita lebih dulu. Tidak tahu itu. Nah, mobil urang teh heula leungit dijual atau budak urang teh heula dicanang ku Allah, teu terang. Sok Bu, mending dikatutkeun ku budak, mending dikatutkeun ku salapi. Nya ieu mah lamun aya pertanyaan kitu ieu mah teu nguji takdir we ieu mah. Teu dah diwaler. Pak, lebih baik ditinggalkan anak lebih dulu atau oleh istri? Ingat, ngajar awak da bojona aya di pengker. Beli kadangun. Ya. Tidak perlu dijawab, Pak. Ya, tapi di dia tos aya muncak di dia. Kebetulan uak saya usianya 96 tahun. Ya, saya punya uak kakak dari bapak itu sekarang masih hidup 96. Diwawancara teh sabaraha mah yiswa asa 8 genep keun bae ieu we lah tarima we da hese ngukurna nang ieu teh tos daya rencan sakitu mah teh lahir teh tahun sakieu oh berarti dia kan kusim kuring kamari 30 hampir 8 genep yiswana. Ini hebat ya di Quran. Bu, biasa ya lancar ngobrol. Jadi putrana 55 tahun pupus. Putrana parupus kamari 3. 055, 04 genap gerak. Ngobrol, Ustaz. Ari uah cenah dosa naon? Nah aku mah uah. Eta cenah budak marawat uah mah asa teh sedih. Teh. Kitu. Eta cenah sakitu di mana ya? Ku mah da sugan nurucun si sosas. Biasa wes, malahan ditanyakan, rek iraha dikuburna na budak teh cenah geuwat kuburkeun gitu. Asin teh nyarioskeun asli simkuring ngobrol. Nyariosna kieu, Ustaz ari uah dosa naon cenah. Da ka budak teh sedih. Oh, simkuring emot. Dina Al-Qur'an disebatkeun 2 jami lamun dikantunkeun ku budakna moal sedih hiji nu pikun. Nya, nu pikun mah mesti dikandungkeun ku urang kalina ge moal seuri naon sababna da pikun. Nya, kana dipikun mah teu apa itu sugan teh lain budakna sakitu we. Yang kedua, orang yang ardalil umur, orang yang sudah tua renta, yang sudah tidak bisa ternyata dina Qur'an aya kabuktosan sih. Oh iya, si Iwan nyebatkeun putrana ngantunkeun teu sedih ku Ustaz abdi. Gitu wes malahan geuwat kena kuburkeun karunya dan begitu ditaruh nah uah cing teh aya sedih sakeun teh di kaca da uah ge moali lah nuturkeun si neng kitu
Ya, maka Rasul ngadoa dina acan salam. Allahumma ini a'udzubika min ardalil umur. Maka Rasul mah pupusna ngantunkeunana mayunan putra-putrana heula. Teras engke mung hiji anu dikantunkeun ku Nabi Siti Fatimah. Sadayana mah saep. Satu acana. Sabab naon? Karena Nabi akan merasakan bagaimana luar biasa diujinya ketika anak-anak meninggal dunia betul. Seperti itu. Mata simkuring tadi nikmatnya di mana pengalaman. Mata Nabi nyebatkeun kumaha ujian Allah ditinggalkeun budak, Nabi mah genep dikantunkeunana langsung. Nya. Tah sakitu we Pak. Tah ieu cara memahami. Oh iya, mangga anu sepuh teh sok kitu sih, sok tara sedih. Nya. Mudah-mudahan urang mah nya. Mangga bade bade ngadoa maka Allah. Menang doa eta disungkeun ka Allah. Mangga. Sumbing ka dokter Pak. Ustad, uat teh cenah ka dokter tara dibere ubar. Sakitu uat teh cenah nyeri tuur cenah, nyeri sirah, tara dibere ubar cenah ku dokter teh. Wah, atuh dokterna ge eraheun bere ubarna teh. Naon sababna? Sabab dokterna ge umurna satengahna ti uat. Rek mere ubar naon coba? Pan umurna ge geus loba atuh tinggal coba itu. Rek dibere ubar naon? Nya cenah jadi uat teh siga nyeri hate cenah mun ka dokter teh satara dibere ubar. Nya atuh naon sababna? Dokterna we can tantu umurna sakitu. Mata dokter hese mamatahanana makanan yang sehat ya tidur yang supaya umur panjang geus panjang gua mah. Nya model aya aki-aki 80 tahun ngarokok di bejaan abah teh kayak ngarokok bisi pondok umur pan geus panjang umur. Pada gitu. Nah, ibu di dia tanya, mata gue sebut oh iya kudu diwadahan takdir teh. Kan ada yang mah diajar, si geuring kudu diajar, ya. Pun anak nuju maca kieu ge sok langsung sok cara teu ningal, adadak seperti tunanetra. Bu. Tuh kieu atuh. Naon margina da normal atuh. Nuju sanawiyah aja gitu. Pang, Papa ini kenapa tidak melihat ditinggal canak ke dokter, tilu dokter nyimpulkan kanker otak. Karena langsung kena ke kornea. Penasaran sih guling dan canak dia ya dokter profesor di Jerman. Saya bawa dia, akhirnya apa? Di MRI. Ngadoa ke Allah, ya Allah, bios. Tilu dokter kanker otak. Tapi ketika dibawa ke sana, beda jawaban Pak Ustadz. Ini bukan kanker otak, tetapi ada virus antara kornea dengan otak. Si virus eta teh cicing dirinya. Lamun ieu cenah si virus lempang kana otak itu menjadi kanker otak. Tapi lamun mapah cenah kana soca itu jadi buta langsung seperti orang tunanetra. Nah si virus teh cicingnya di dieu. Dikersahkeun eta virus. Nya. Teh tina naon dok cenah. Duka cenah pokona mah asup we kitu we. Geus tong dipikiran. Seperti urang banyak model urang punya asam urang tong di pikiran pokoknya mah geus jadi we sakitu sang ngadaharanna atuh bet asam urang daripada maluru jadi we capek kana otak tah cenah bonganna ngadaharan kacang cenah jadi we kacang teh boga dosa disalahkeun nya mata kacang lila-lila Pak kacang panjang lila-lila monokan ini ada rekau anu ngadahar kaca anu asam urang disalahkeun kacang di joan udah tungtungna urang maluruh penyebabnya itu lama makanya Ibnu Sina dalam Tibun Nabawi Anda jangan menelusuri sumber penyakit tapi Anda berobat saja begitu beres nggak saya diubar ya penyakit ubaran daripada nehangan di mana sumber penyakit capek kan otak ya saya berarti aya penyakit nu eta ya parios. Dok sing teh, Prof ini bisa sembuh atau tidak? Duka senapokana mah 50-50. Kalau sembuh itu berarti keajaiban dari Allah, kalau tidak ya karena emang virus ini berjalan ke arah mana? Apakah ke arah otak atau tidak? Di landongan Bu, landong teh naon? Keur nahan virus ngarah teu leumpang. Kanggo nahan virus pada teu leumpang si virus eta teh. Dan harga obat itu sakalinya celakeun 1 juta karena soca. Celak 1 juta, celak 1 juta. Setahun coba setahun kedah gitu nya saya simpurin tidinya percaya budak aya rezekina kitu we sakitu eta we ilmuna nya sakitu sakecelak 1 juta aya we rezekina aya pada usahanya lamun teu kitu mah duit ngumpul eta eueuh duitna
Eta teh aya lamun teh gering ngomong aya duit nanti ya bade bapak nyicil naon we geranya aya keur nyicil teh sigananya engke malah mun teh nyicil duit teh ngumpul eueuh kira sok ya teh eta rezeki teh ayeuna apa Bu ditahan di sini ditahan si virus itu dengan apa dengan obat yang itu dan alhamdulillah sekarang anak saya ini udah distaimi ya dan sekarang sudah melihat kembali keajaiban. Seger profesor ajaib sina lamun damang walaupun kacamatanya tebal. Apa yang saya sampaikan kepada Allah dua. Ya Allah, kalau anak saya akan panjang usia sembuhkan. Tapi kalau anak saya tidak akan sembuh, maka ambillah karena dia titipanmu yang dititipkan kepadaku. Tawe ngadoa ngalawan dia sek diterima rek teh. Nah ngadoan tawe. Ya Allah, upami pun anak bade damang, bade panjang iswa damangkeun. Tapi lamun pun anak bade duwikeun ka dieu, mangga we da titipan Allah. Tos sakit ngadoan. Tapi plong kana hate teh. Nah, da nikmat ngadoa kitu. Nang lamun teu pol hate entong pa bisi gegebegan ngadoa kitu. Sok geura bapak, ibu geura aya panyakit ya Allah, lamun abdi bade panjang umur mangga damangkeun. Lamun moal yo ngahulang ka ditu mah. Rada hulang-hulang, sieun urang teh gegebegan, ulah kamaot ketan cenah kitu. Tah, urang mah kadang sok kitu. Tah teh Pak doa eta teh disimpen ku Nabi Daud. Jadi doa Nabi Daud itu teh aya dina Qisasul Anbiya, di antawis doa Nabi Daud kitu. Kalau aku harus panjang usia, maka sembuhkan. Tapi kalau ternyata penyakit ini dapat membuat aku menemuimu, maka mudah-mudahan jadi kifarat bagi dosa. Doa Nabi Daud. Nabi Daud mah doa larane. Di dieu doa Nabi Daud anu kieu gini. Allahumma inni a'udzubika min malin yakunu syaba'an li ghairi ba'da mauti wa hisabuhu li ghairi yafi qabri. Ya Allah, aku berlindung dari harta yang aku kumpulkan setelah mati dinikmati orang dan nanti yang dihisab aku dikubur. Eta doa Nabi Daud. Tuh, ararane doa Nabi Daud. Nya. Abdi masih mending saya harta teh keur naon cenah abdi dikumpulkeun batur nu ngeunahna abdi nu dihisabna di jero kubur asa berat cenah kitu makanya habiskan harta saya sebelum aku nanti dihisab di kubur. Tah eta doa Nabi Daud. Tapi lamun urang ayeuna teu pol ngadoa tantong. Nya sok teu pol. Ayo nyawa mah we ngaseepkeun daripada abdi dihisab gegebegan wae gini. Nah, eta jadi kedako Bu, matak Nabi Daud seperti itu. Makanya doa itu ataupun doa itu disering didugikan ku Abu Bakar. Matak Abu Bakar Siddiq mah bade ngantunkeunana we acukna kantun hiji. Eta ge tos we. Nya ibu gaduh emas berebet nya. Berebet emas teh. Eta ka ditu ka dia dibawa. Geletuk we mah cing keur saha emas eta. Dan geus didodoh ku salaki. Gatuh maot ibu teh ceuk salah kita teh dicokot cing caroge lamun bodona tos maot ka mana jadi riweuh urang teh di jero kubur teh deg-degan we can ieu dihisab yang kedua ningali salaki besok nya maka ada Nabi Daud mah ngadoana kitu Allahumma inni a'udzubika min malin yakun syaba'an li ghairi ba'da mauti wa hisabuhu fi qabri katanya li ataupun li wa hisabuhu li fi qabri. Nah itu doa Nabi Daud. Tah sakali deui berarti kumaha Pak Bu muncul doa eta teh sabab takdir diwadahan ku 5 hiji wadah anu kahiji nyaeta asyukru ala ni'amillah. Nah ngawadahan takdir nu kahiji ku syukur nikmat. Cok coba lamun jami syukur nikmat takdir teh nikmat berapa? Ada dina Quran lain syakartum lazidannakum. Saur Ibnu Hajar Al-Asqalani dina kitab Fathul Bari, lamun jelema loba minta ka Allah cantang tu dibere, tapi lamun jelema syukur ka Allah pasti ditambahan. Nah, itu. Pasti ditambahan jelema syukur. Ya. Ustaz dari syukur teh naon ijraul hal fi mardatillah wa ijraul mal fi mardatillah eta we syukur mah dua. Pak syukur mah dua we.
Ijra'ul hal fi mardotillah wa ijra'ul amal fi mardotillah. Apa sih sakitu tong loba-loba teuing. Syukur mah. Nah, Ustaz, ijra'ul hal menyelaraskan sebuah kehidupan kita ada di dalam ridho Allah dan menyelaraskan harta yang Allah berikan kepada kita ada di dalam ridho Allah. Tahu sakit. Cing, urang awak itu di mana? Di pikari ridho ku Allah teh. Lamun awak Pak di udag ataupun mun awak di subuh nepikeun ka Isya. Budak-budak naon di pikari ridho ku Allah teh. Lamun teh di pikari ridho ku Allah berarti teh syukur ya jangan. Jadi energi teh kudu saep di dari doa Allah atuh ieu teh ngaras naon ngaras syukur. Nah, seperti itu. Sok Ibu kesang saep di anggo naon, Pak? Kesang loba dipake naon? Kade awas ulah jauh kesimpulan ge. Terus sesepedahan ngarah panjang umur. Ari pek teh keur nanya meureun da eungap kana jantung. Magolosor ka anak naon? Nya, da teu ngajamin atuh, Pak. Teman orang Bandung nini kira 70 tahun senam nini senam 70 tahun pakai lekmo di legging berapa terus di erok pakai rarawisan mak bade ka mana bade senam Pak Ustaz si teh kan ngacuk meuni kieu si teh saur pelatih senang kadang ngelegging cing atuh digugu teuing patih teh cing teh Hai gerak, bu ayo 76 coba gerak pakai legging da boro-boro aki-aki domah ge moal kapitaheun atuh. Tapi eta teh kitu ari masih kenal make hayang jeung senam geus nini jawabanna kumaha Ustaz ngarah panjang umur cer simkuring teh mamah yang panjang umur tapi jauh tinu boga umur pan gaduh umur teh alo ari kikian sugan teh di mejaan kitu bu isuk ngarek diganti isuk teh make lejing deui apa ditanya teh ari mah tinggal gugu sih teh kumaha kikiranna da ieu saur pelatih dicarekan make samping mah kitu. Tah eta. Jadi itu. Orang bagaimana? Ijra'ul mal wal hal itu. Silahkan badan kita, tenaga kita, energi kita banyak dipakai apa? Begitu. Lamun seueur dipakai anu dipikari ridho ku Allah, baca mata guru ngaji nya, guru ustad, kesana tinggal lucur teh dipake naon bake dakwah jeung ngajar. Mata ibu tulungan ustadna ngarake pahalana sarua. Ustadah kepelihan abdi mah teu bisa ngajar jeung bisa dakwah. Tah ibu masihan bengsina we. Sarua eta teh tanagana teh Pak. Ulah nepikeun ka caritakeun ustad rek ngaji wae teu boga kuota. Bade sumping ustad cenah ka masjid teu ngajawab wae samiu. Ditinggali teh eueuh kuotaan. Nya, selama tanaga bu, kesan. Makanya ada hormon. Kalau elektromagnetik ini, nanti dalam sebuah penelitian, keringat manusia itu akan menjadi gambaran hidup manusia. Maka tinggal di akhirat kan jami mayun kalau teh Pak, mayun bade mayun kalau teh kumaha kesan nanya. Aya nu kesangna semet mun-munan, aya nu semet bitis, aya nu semet pingping, aya nu semet pusat, ada yang sampai dada, ada yang sampai hidung. Teh kesang didinya. Mata jalmi nu syukur mah kesangna engke dina poe kiamat saat. Sabab naon? Sabab loba kesang nu dianggo ku Allah. Sakitu we. Ku Allah disaatkeun ke dina poe kiamat. Cing kinten-kinten Bapak Ibu, lamun di akhirat kesang nepikeun ka mun-munan. Rada gampang teu? Dugi ka ieu dua mata kaki. Nu mumuncangan dugi ka mumuncangan kinten-kinten rada ringan teu mayun ka Allah. Ah, lalawo apa? Urang we sakalieun aya leuncang geuningan. Diisadkeun kitu nya. Ngomong ke di akhirat. Makanya nanti orang banyak keringat dipakai mardotillah, maka dia nanti keringatnya disakeun ku Allah begitu. Tapi lamun jalmi loba ngesan teu dina ridho Allah, engke si kesan eta teh bakal ngahaleungan leumpangna dina poe kiamat. Mudah-mudahan alhamdulillah di subuh keneh urang tos ngesan pikeun nya ridho Allah. Mudah-mudahan kayak diringankeun ku Allah. Tah eta syukur nami. Syukur nami. Nu kadua ijraul mal, harta urang dipake mardotillah. Seueur kudu dianggo mardotillah. Mata lamun ibu bapak ngaluarkeun kurban tong sieun kacokot. Nya salebar sadia kurban. 3 juta setengah di pikiran gitu. Wih deui moal nah asing teh biasa kacok biasa kabangsatan ku kurban dan mata pun guru di pesantren dibatkeun kieu kalau Anda jamaah tidak sanggup tahun ini kurban maka Anda harus sanggup tahun ini menerima daging kurban
Tak eta. Lamun teu sanggup kurban minimal narima daging kurban kudu sanggup. Nya punya sarangem nampi daging kurban nya. Insyaallah Ustaz abdi masih nampi daging kurban insyaallah ikhlas. Anu teh ikhlas mah kurban nu sok kaganggu mah dan narima mah gampang parek ikhlas. Narima pasti ikhlas ngan anu mere nu sok kaganggu ka ikhlasan. Nu mere. Narima mah di mana anu narima teu ikhlas atuh. Abis cenah moal disiksa ku Allah nah. Setiap nampi sedekah abdi mah teu ikhlas moal aya. Moal aya. Anu teu ikhlas mah nu kaganggu ka ikhlasan mah anu mere. Anu mere. Makanya bahasa Nabi tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Eta hartina hesek nyumputkeunana. Jelema rek ikhlas teh hesek sakitu. Kalau teorinya ini Pak, teorinya surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas itu tidak pernah disebut satu kalimat dan huruf pun dalam surat itu. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Disebutnya surat Al-Ikhlas karena dia tidak pernah menyebut kalimat ikhlas itu. Kalau An-Nas ada, Qul a'udzu birabbin nas, Al-Falaq ada, Qul a'udzu birabbil falaq. Semua surat ada namanya di sana. Tapi ayat hiji surat di Al-Qur'an teu aya di ngaranan. Ayatnya pun tidak ada yaitu Ikhlas. Surat Al-Ikhlas. Mun budak mah disebutnya surat Qul. Tapi itu ikhlas. Kenapa? Berarti kata Imam Syafi'i, ikhlas itu tidak perlu diomongkan. Silent. Ibu ngaraos ikhlas teu? Tah tong diomongkeun, jadi teu ikhlas. Nya, begitu dijawab jadi teu ikhlas. Da ikhlas mah teu nyarita. Nah, itu. Jadi Izraul mah apa sok lungsurkeun ada teu ageung. Ayeuna bade kurban sakitu we. Nya, beres sigeuna bunya saci amiseun. Jalmi teh dipikeun ka bunga, bikin ka jalmi anu unggal poe teu dahar daging. Keun we da urang mah biasa nuang daging. Tah, dia bakal muncul rasa syukur. Nya. Alhamdulillah ya Allah. Itu tatangis ngantara nuang daging. Ayeuna mah tinggal saminggu haben we cenah ngageber. Tuh, kenapa? Karena apa? Sudah ijra namanya. Si harta disalurkan kepada dia. Akhirnya akan bertambah bagi kita. Minimal teu namahan harta ge pabagyaan nyambung ka urang. Da bagja tuh Pak, ningali jalmi tuang daging anu biasa ngantara bagja. Urang mah da unggal dinten ka restoran batul mah buating sataun sakali ge henteu ka restoran. Sok kali-kali aja. Ya sih gue enu kieu. Ustaz, abdi tos rumah tangga 45 tahun, can kantos piknik acan dibawa ku salaki. Ya Allah, nyurucut sih ibu. Nyurucut 45 tahun rumah tangga can pernah piknik. Ibu anu cangkat gitu acan. Pun cek duka kumaha cenah. Tara ngajak piknik abdi, mata kabis batu mah glowing, abdi mah gulawing. Tinggal udah ayah mata kurang anu minang unggal minggu pikniknya sok tinggal bisi ayah tatangi anu can pernah minimal atuh bawa ke kebun binatang bere duit na kurang jung ke kebun binatang kamu naon bisi pajarkeun saumur hirup can pernah piknik teh ijraul mal kitu teh Pak teu enteng nyambungkeun ka bunga ka ditu bunga itu teh mah urang tuang di luar jo aduh gurih atena usalakina dibetot hayu urang tuang di luar jo kabayang di restoran tungtung usalakina keluar di imah yo cerek we dina teras Pak pan tadi tuang di luar ieu jadi di luar ieu ya jadi eta Izraul mah eta sekali dulu nya sakeun deui Pak disebut syukur teh kumaha tingali bilih harta urang mah ku urang minang dinikmati tinggali batur bisi can pernah menikmati apa yang pernah kita lakukan. Saya dengan anu dipoto gegeloyongan ka luar negeri. Jebret nuju di mana? Kade tinggali bisi aya dulur boro-boro ka luar negeri kagigireun imahna ge can pernah nganja bisi teu begawan duit hargaan hatena. Eta syukur. Ya, syukur. Alhamdulillah saya dengan istri berada di Italia dan anak-anak jebret lancik nama boro-boro ka Italia ke kebun binatang ge tara
ngobrol ka simkuring nyeri hate cenah ku abdi. Nah, habernya gagelayangan di foto abdi can pernah nya di dia eta Pak. Lain teu meunang jeung wae ngan kade bisa aya nu ganggu hatena. Tada ka gambar meureunnya. Nah, budak jadi ada ngaharulang kieu. Masalahna. Iya. Dah, gitu. Nah, itu walaupun ada hadis atau ayat Quran, "Fa'amma bi nikmati rabbika fahad." Tapi kan deh kudu hati-hati. Bisi aya jalan anu urang teh ngalakukeun eta manehna teh teu ngeunah hati. Ya. Ukur ijra'ul mal wal haq. Mudah-mudahan lah insyaallah simkuring mah yakin lah unggal mingon pengajian dari kieu kesan di akhirat Pak. Yakin ku Allah artinya naon margina nikmat luar biasa. Tah ieu kopiah dah tag ieu. Mudah-mudahan dan geus teu tamat ge nya. Setelah tamat 5 anana. Pokoknya mah jam 7 rek saya nyasadnya. Ya Bu, lah? Tinggal Bu kopiah. Pak, sabaraha pangaosna ieu? 100.000. Data awis. Kusimkuring simpan we dina mastaka. Kan baik dihargaan. Tuh sepatu mah dijejak kusimkuring tuh 1 juta pangaos. Wayah coba lamun simkuring ka Ciamis kopiah digantungkeun atau ditalian dina sampean tara sapatu digantungkeun dina leher kira-kira urang Ciamis namplok mah. Cek ari bisa lucu siga nu gede amang sakitu. Eta sih kopiahnya di talian dina sampean sapatuna digantungkeun dina leher lama aya tapi disimpen di dia mah tingali 100.000 sabaraha jangan ngulem cok lama aya ngulem seharga kopiah tuh terus kan gak usah disah sabaraha usah kopiah 100 bios abdi bade ngulem usah cenah 100.000 summa we harga kopiah moal da isina tah eta disebutna ijra ngaranna teh tempatkan sesuatu sesuai dengan kemauan Allah maka anu disebut syukur mah dua we ijraul hal wa ijraul ma fi mardotillah. Oke, bakal sesuai takdir nulung sur nikmat. Nuka dua. Wadah nuka dua naon? Ajmi'il ya'sa ma baina fi aidinas. Yang kedua wadahna naon? Omat milik batur tong hayang pindah ka urang. Teh eta sok capek kana takdir teh. Urang sakapun milik batur hayang paralina ka urang. Pak cenah cigana urang dagang itu sarua tapi payun kade urang mau dagang buat teh jadi teu payu. Bukan kudu jeung salkeun we heula milik-milik masing-masing we. Di mana di Subang itu di mana? Aya tukang kolotek Bu, teu diacup eta ngarenosna payu sadinten 2 kintal. Oh ngarenosna teu ngacup. Payu 2 kintal sadinten. Nya. Ini ngarenosna teu make baju, tapi payu. Bapak hayang kuning apa? Oh ngarenosna teu make baju. Yang mutu atuh ngarenosna nya make baju ari ibu. Ya. Lalu jauh pikiran kita mana? Di mana usaha sudah ini jual naos kita di mana tukang lotek? Cing tukang lotekna gini Pak. Ya, tinggal ajmil yasa tuh tukang ieu kadang Pak rezekina Ibu bisa mau ningat di Bandung tukang gehu pedas kata teh jurusan teknik sipil anjeunna teh jurusan teknik sipil cum laude dina jurusanana di damangan we teh jadi nah dagang gehu pedas dah ayeuna aya mah sabaraha kontal atuh Pak 15 roda Bu padahal naon nyambungna sok teknik sipil jeung gehu pedas. Tidak, kumaha ada milik mah tidak kumaha, tidak bisa dikayang kurang. Jeung senajang di kadinya jeung kadinya di kedokteran sakola teh ngarah babari gawe cenah jeung gede duit. Tamat bae ayeuna. Punten Bu, sing moal aya jamaah Pak Ustad anak saya baru lulus kedokteran gigi, penyakitna teh naon nyeri huntu gitu. Coba dokter gigi nyeri waos geura Bu. Nyeri waos wae ayeuna teh cenah deket biasa praktek ayeuna teh cenah. Tuh kayak gitu, datang ngajamin, dari mana? Rezekina. Ya, ternyata dia baru inspirasinya dari mana? Ningali nu tuang gehu jeung bala-bala, si cengekna sok dicepeng ku panangan keca. Diplek
lah pikir do kapikir dina otakna teh teknik sipil teh eta kumaha sangkan karunya cenah ieu pidosalun sabab cengek ku panangan kenca akhirna kapikir ku manehna cengekna disiksik diasupkeun ka jero tah eta teknik sipil ngaranna nya jadi we geus pedas kumaha we Pak da ningali mata entong hayang milik batur tina ka urang capek Pak asli nya aya urang Jerman ameng ka gunung di gunung aya nini dagang misro begitu dia jajan misro anu ngagoreng nini begitu dibuka nah huleng profesor ieu gula asupna ti mana ieu gula ka mana cenah lawangna bisa aya di jero nah huleng satengah jam eta Bu si nini mah apa anu teu sakola kieu we kalem ngagorengan misro we keun cenah tinggal antep cenah ripuh mikiran gula lawangna ti mana mata ibu urang make budak sing hayang itu nang nya sariweuh-riweuh deui atuh cenah tinggali ade cenah tinggali seperti itu ya adek kamu juga bagus katanya ya rankingnya selalu bagus ya tinggali maneh biasa beuleut tak ibu ade cek budak teh anu lanjeunna ari abdi turunan saha pada sarua ibu ati mama cenah kaluar tina rahim sarua nah ari adina pinter ari adi lanjeunna jadi bodoh cing rek nyalahkeun saha ibu da eta keneh atuh lain bodoh ieu mah ngan telat mikir sakitu hungkul nu ieu mah gancang mikirna jadi siga pinter madak ibu kitu jak tong dibanding-banding komo ayeuna sim kuring sok mun imtihan sok ningali orang tua kieu budak anu diajarna nu hayang rankingna indungna kenapa kamunya jadi turun katanya dari 2 jadi 5 mama nggak suka kalau tahun depan kamu begini lagi nggak dikasih jajan cek budak teh abdi nu diajarna nah si mama jadi mikiran ranking sok ibu nu diajarna da can tanggung ranking 5 tuh padahal sing kuring mah lamun budak di 2 jadi 5 lain turun naik Pak sok di mana teorina 2 jadi 5 turun di mana-mana ge naik Bapak, aku jadi ranking 5 dari berapa? Dari 2. Alhamdulillah, kamu naik. Begitu. Kan budak jadi happy. Dia happy begitu lulusnya. Naon sababna? Da ku urang tadi. Nah, sudah jadi 5. Biasa ge 2. Tadina tes target hiji tuh. Jadi we di dieu teh cing jalalekut. Ya, si anak jadi tidak happy. Nu diajarna budak udah ngototna ieu teh. Biasa we atuh Bu. Pun anak ge nomor 5 teh aya rankingan kamari. Bapak, gak ada rankingan, aku kendai bisa ngin ranking sorangan. Sakitu ya. Karena ini nggak pada di rumah tuh. Jadi ulah dibawa capek gitu. Tapi ada nggak apa-apa ya, nggak ada ranking juga bisa pilih sendiri. Kamu mau ranking berapa? Tinggal ditulis di sana. Nah, jadi nggak murang kali. Ya tuh sebenarnya budak ya, gampang we. Makanya ibu murang kali pre sekolah, tong diberi PR Pak. Tong diberi PR. Mun bedak liren sakola tong aya PR senang ulin ngada bagja kada adik-adik ini ya PR buat di rumah supaya kamu tidak banyak main nanti ini PR ketika kamu libur cek budak teh ira ulina so pati Senin dugi ka Sabtu diajar terus Minggu dibere PR hari budak ira ulina makanya di Inggris 40% banyak anak-anak yang meninggal dunia hari Senin itu di Inggris itu ada jurnal British Medicine itu mengatakan hampir rata-rata di Inggris anak-anak meninggal hari Senin. Kenapa? Karena dia udah beban. Di Minggu terus dikrek, beban luar biasa. Masuk Senin cemas. Makanya kita jangan pesantren. Alhamdulillah perena Jumaah. Ya, agak Kamis kan? Geus bunga. Sabab isu trek-trek. Ya, Jumaah, Maghrib, Sabtu di dalam apa deh Pak? Dalam ilmu psikologi positif, hari Sabtu dan Minggu itu bahagia orang. Bahagia. Menak Sabtu jeung Minggu teh kade. Sabtu Minggu teh bahagia. Urang mah ti Jumaah kene geus bahagia. Da pere di pasantren di Jumaah. Nah, kengke malam Minggu, tangke malam Senin da garudeg. Sabab manggihan Senin eta. Mata tinggal murang kali Pak, mun gugah poe Senin sok hese. Rata-rata. Naon margina? Karena dia menghadapi 1 minggu cemas dia itu. Tak kudu dibere happy we urang. Tok sakitu we, tong dibanding-banding sakitu we. Non sok takdir capek ya Pak jatuh pasti gak batur tuh seorang sok itunya tuh si gak batur tuh cek salkina teh nya batur-batur bapak-bapak ya da kitu tuh pasti namanya kinclong itu mama sana hari mama nya sarungeut teu bandingkeun geura jeung batur geura cek Pak
cek pamajikan teh atuh Rasulullah itu kinclong sabaraha biayana atuh mamah rek teu rumeur kumaha pantara dibere duit atuh Iya, dibandingkeun jeung kitu ditaros musim kuring neng eta sabaraha cing teh meuni heran kitu niresep cing teh eta pameunteut cing teh sabaraha pangaosna Ustad ieu teh cenah wadahna wae 13 juta nyapu atuh rek teu kinclong kumaha nu di imah 5.000 teh atuh aya angin jeung ngageleber nya eta sih dari lipen sabarang di ngaburinya ya aya lampu teh burinya ieu teh 8 juta satengah Pak Ustaz wah cinta 8 juta satengah licitna anu nyuli nu 4.500 anu ngadahar cai teh jeung ngabaya bakal gini sok hari bapak rek kumaha ibu mata cek Nabi ajmi ilyasa we atos Anda pegang apa yang ada jangan sampai apa yang ada di orang lain pindah kepada dirimu biarkan aja setiap orang memiliki milik yang berbeda pun guru di pasantren kapungkur nyebatkeun ke jan tong sirik ku rezeki jeung milik batur tingali we hileud peuteung kumaha bisa hileud peuteung sok hileud peuteung tingali aya lawanna teu aya joli jero ileut peuteung jero bu tingali hirup we tingali rezekina aya cobi simkuring naos ari hileud peuteung parabna naon peuteung di jero atuh eta ngadaharan peuteung manya hidup ngadat nuangan baso di mana lawangna atuh nya tapi hileud peuteung hirup we kitu nya jadi lamun ibu bapak nuang hileud dina peuteung terus kateda ku urang teu kudu sieun moal jadi panyakit moal da eta ge peuteung keneh nyapan tadi ada tuangna naon pan penting mata pakai jungsun ala sia teh kada harus na hileudna da moalna naon atuh Pak nya Allah mah hebat tingali nya sok tinggal di ensiklopedi tumbuhan dan hewan binatang anu atel biasanya tuangeunana moal bahaya sakitu binatang yang gatal itu biasanya makanannya tidak bahaya. Mata hileud beda moal bahaya Pak. Nang ateul gitu we. Eta teh tuangeun teh aralus teh mata ateul, mata anu boga penyakit ateul sok alus jerona sakitu we. Tapi kalau makanan yang hebat biasanya begitu. Oh, tinggal ku ibunya. Sapi, nu ngaleut cai keluar susu. Sapi eta cai nang kotor, ngaleut keluar susu. Dikersakeun urang mah nginuman susu keluar naon nya deh urang nginum cai si susu keluar si kieu kira Bu tah eta beda mata alhamdulillah entong Bu dibandingkeun jin jami komo jeung tumbuhan binatang pun kita tidak akan kuat ajmi ilyas sama baina fi adidinas kalau dalam bahasa simpel sekarang qanaah tah eta jadi nu kadua wadah nu kadua qanaah nya ngara simpelna kitu we tong hayang milik batur pindah ka urang sakitu we eta qanaah cekap sakitu